Kela kela asa asa sa asa wow urang teh ka maneh teh. Saha teh nya? Lah teh ulah sok-sok kedal teh ari bareh teh. Urang teh karak kali bareh teh di dieu ayeuna kakarak ayeuna. Piraku deui sia teh. Urang teh perkara balik ti Arab. Ke heula ulah ka kitu. Urang teh da bener-bener wau ka maneh teh. Mun teu salah mah ngaranna maneh teh Isak apa saha nya? Isak lain, hah? Coba ngaku sia teh bisa dicabuk ku aing buburu, coba ngaku. Duh, hampura euy ngaran urang mah lain Isak, sia teh ngaran aing mah Rani. Bisi hayang nyaho mah. Ari maneh pernah nempo urang di mana atuh? Pernah nempo urang di mana bareh teh? Da urang mah cacar pernah ningali maneh. Ulah sok kedal ya. Hah? Ari maneh awewe apa lalaki? Manya sia teh ngaran teh Rani. Rani apa Reno sia teh nu eucreug ngaran teh. Rani ari tatampangan sia jiga jalu kieu. Waria sugan sia mah cungur. Aing sia mah loba tanya ih. Ku aing didagur sia geura kali kelima. Geus lah tong loba tanya sia init ka ditu. Aing mah sebel ningali beungeut sia teh sok kenal di. Mun heueuh mah mere duit sia ka aing teh. Rek ngaran aing Rani arek Susi kumaha aing we atuh sia teh cungur.